Sampai tuh. Sorry, nyuruh postingan ya. Postingannya seru tuh. Lain budak ka mana ya? Tumben nih budak kayaknya. Beda kayak nyampe. Lihat bro, baju baru bro, Benil, lebih akan benil. Keren bro, baju baru. Rumah udah beli ya? Ah, lihat nih, nih. Sudah baju bagus amat Dil. Yang baju beli jauh. Baju beli di mana? Mau nyawa siapa mah? Jauh ya mah. Jauhnya jauh di mana ya? Iya, nyawa saya di pasar malam. Bener bener bener. Bajunya bermerek. Tuh. Tapi itu lah hari keren ah. Makan luntur. Sama luntur di mana? Keren mah. Yuk diuk diuk diuk. Adi itu jalan ah. Gendek lewat ulah aja ya. Sopan kali itu muterna jalan ah. Mirip ST. Kayak itu celana sia ieu celana naon ieu celana barang lain sia kabeli pantu celana ieu celana we kieu. Kumaha mah ieu. Tuh kayaknya oh udah parah. Deui lah. Ah dikabeli komo ieu aing nanti pikir. Aduh ieu geus picen mah dikabeli. Enak gaul boy, enak gaul. Atuh lah tuh penampilan mah. Go. Bro. Eta baju sia kunaon? Orang lagi tuh aman. Ieu mah baju keren. Luntur. Deui lah tuh. Boleh dilihat. Ah, udah pede bener ya. Aduh dia pakai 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 ah, ayo. Ah, atuh pan bersih ini penampilan bener bro. Boleh ini mah. Ayo kiri batu kursinya. Batu kursinya ya, ini bang. Ini gue nyerah ini. Keren. Angkat tangan nyerah ampun. Ampun. Ya. Ai cek ieu naon ieu geus kieu. Ih, pakaian. Kabeli doang. Ah, di ke Colorado. Kumaha aing mah ieu? Ai kumaha sih mana? Lempangan. Ada baju, netolok di mana baju? Lain lagi dibeli ke apa kos ieu? Oh, enak ke situnya. Adanya mah padanya. Padanya. Ayo sih budak ieu. Iya padanya. Kabeh keren kumaha cek dari geus kieu aduh aing mah. Keren meureun. Pakai pet pet apa ya? Pet. Itu biasa. Aing lain kita beli baju bagus, dibikin kos kieu ku kolot. Jeung celana celana teu meuli. Tapi keren meureun. Setil geus sakieu mah kongkornya make kongkor buka ieu. Nyaket ieu mah. Bener lah gitu meng kemana heuh. Pinter kemana meng. Bagus lah urang ngalam sakitu mah meng ke kemana. Bager kemana meng. Sok pakai baju bagus. Bagus lah. Terus baju partai bae pakai. Karunya amat sih aing dibeli baju barang beracan aing mah. Ih. Bener tuh teraing tuh keren. Utang sih nang utang kata. Yang utang nang utang yang penting penampilan. Bagaimana keren sakieu mah. Aduh ieu naon dipoto naon ieu. Ih. Nyaman ka sia. Sakieu doang beli tenaga penting kumaha deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, iya selama ya. Atuh meureun we ya. Mana mana mana. Motor. Wih, hebat hebat. Lah, boboro pusing urang. Keke kede gede gede. Wis, naon ieu? Ih, saha karah? Si Komeng ieu mah. Oh, si Komeng. Keke gede. Pan baju nu kos kitu. Hei, Kabeli kos kieu doang. Masya Allah. Ulah ganeng deh, ulah ganeng. Jadi ngomong geus suami ge ieu karunya. Ya, KBG nang nah, cari ya, dia mah KBG. Yang baik ini lah. Kali langsung mau di lah, balik lah, lihat. Woi, kemana? Hei, pan ulah ngambek atuh. Neng Uut. Oi, naon? Neng, antar aleng yuk. Neng. Ambung aing lelempangan jeung sia mah sok asup angin. Nu aya ge aing dibere peromah doang ku sia. Aduh aing. Neng. Aing mah duit loba ya. Aya nu lebaran teh. Hayu. Dek ka mana sih sia? Awas ya mun teu ngajajanan aing. Nang. Aya 20.000 mah aya hayu. Atuh kabeuli aya ieu mah, es mah hayu. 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 Enggeus atuh hayu lah. Kedeung aing ngaberesan baju heula. Aduh, kasih eta. Wah, wah. Aduh. Bener-bener. Punya sekarang broy. Gaya sia Meng. Meng, lain kudu rek bae deui. Lihat tuh. Bisa enggak nih kayak gini nih? Nyanyi nyawa teh sia, Beb. Eta mah geus pasti Bebe yang menang mah nyewa nang mayar. Atau geus pasti nu kitu mah lah. Lain Neng. Ata naik bae jeung Komeng deui. Eh iya, kabogoh lain tah Meng. Kabogoh atuh jeung hush tuh. Emang saria truk mah awewe. Kamu jelema laku, mah kasep. Ngecek lah sama jarom lo sama OTW lalumpangan lah. Cicing sia lah, di tadi ge aing geus males lempang jeung sia. Pabodoh pabodoh lah parah Eh, sabodoh lah. Lihat lah. Eh, olahragaan ini, Neng. Neng. Sabar ya, ya duit mah 20.000 hayu. Neng sabar. Geus sia lah gandeng bawa hanyir beungeut kos bae. Asli beungeut kos Ariel Geus kieu. hayang nih. Aduh. Pusing.